Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepantun nami abdi Diatrimanda di kelas 10 MIPA hiji. Abdi bade macakeun sajak anu judulna Kaera. Puasa nahan gogoda, lapar hanang teu kacarita. Sabar jeung kuatna eta kabeh dodoja. Mun amarah teu bisa mawana, tangtu awak sakabeh bakal cilaka. Pemasa amal can paseh, rajin taraweh tarasa wareh. Masjid pinuh daratang kabeh, haneuteun masih kadeleh. Saminggu ka dieu geus mimiti leeh, alesan kawajiban nu akhirna eleh. Awak jeg-jeg lahir jerona, tapi naha dibawa puasa loba nu karasa. Nu akhirna jadi ngarasula. Rek kumaha lebaranana mun teu milu puasana. Eueuh Kaera. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.